hancurkan peradaban itu dengan menghilangkan peran ibu. Komo ayeuna mah bu keur di barate keur rame anu namina child free. Naon cenah bu? Kudu rada gaya ari jeung guru-guru mah nya ngobrolna oge, kudu rada Inggris saeutik. Child free. Naon ai child free teh? Ai child teh naon? Anak budak ai free teh? Bebas. Jadi naon child free teh? Anak bebas. Anak bebas. Bebas tina budak, hartina embung rilu boga bu. Naon sababna? Sabab cina boga budak teh ngarusak au. Si ibu ketika sebelum melahirkan kan gimana? Cek bahasa Sunda mah ditilik di gigir, ditetep di hareup, disawang di tukang. Nah, ari geus kawin hegreuneuh hamil teh kumaha kaayaanna? Ditilik di gigir, bentik ditetep di hareup, buleuteu disawang di tukang bengkak. Meni eueuh pires apeuna? Matak alim aya istri-istri anu sudah termakan isu-isu kesetaraan gender, isu-isu emansipasi wanita, alim gaduh murang kali. Matak luar biasa iya ibu-ibu guru. Bu, adia kini ibu guru selain ibu guru teh ibu rumah tangga sadayana? Iya. Sadayana rubatul manzil, ibu rumah tangga. Upami ibu berarti gaduh budak. Sawahi ibu budak ibu. Wah, aya nu hiji, aya nu dua, aya nu luar biasa ibu. Ikhlas bu ngalahirkeun teh bu? Ikhlas. Sing ikhlas bu. Ngurus budak ikhlas bu? Ikhlas. Ngurus budak batur ge ikhlas? Ikhlas. Sing bisa mikeun ngurus murid urang sadayana ge eta kedah ikhlas lillahi ta'ala. Naon sababna? Balesanana saur Nabi, umuka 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 suma abuka. Lamun eta taat ka saheula inung heula inung heula inung heula kara bapa. Matak nepi ka dijieun laguna ge bu. Kumaha laguna teh? Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Laras itu bu, tiga tingkat dibanding ayah. Naon sabab, sabab ibu-ibu? Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi. Sabar aja kita udah ngelak. Balikan deh, tepokus sekali deh. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi. Sabar aja udah ngelak. Kekeh tilu, sabar aja bu. Opat, sabar aja. Sabar ke terakhir, makam. Masya Allahnya, para ibu saya, perjuangan jantan ibu tidak terbayang kalau di rumah tidak ada peran ibu. Sedangkan An-Nisa'u imadul bila tiangna negara teh ieu ibu-ibu. Alhamdulillah, sanaos repot pabeulit enying-enying teh nyabonya. Putra kahiji bade angkat ka sakola SD, putra kadua candi acukan, putra katilu candi bak ibakan acan, jabak jam 8 tos kudu naon? Tos kudu angkat ka sakola, jabak caroge acan dibere ko. Enying-enying teh meni naon? Meni loba nu demo reang, ieu mama, ieu mama. Ibunya masyaallah perjuangan jantan ibu. Matak aya bu jalmi nu child free, alim gaduh murang kali. Para naon teh bu, kafir jalmi-jalmi kafir, istri-istri kafir. Bahkan di Jepang bu ayeuna, di Jepang itu sudah naon gunanya teh bu, sudah jarang anak kecil teh bu, tos kirang jalmi nu hoyong melahirkan teh. Maka alhamdulillah urang mah sok sing palo balo bak da Rasul oge resep ka istri teh naon nu seueur turunan ari kawasa mah ari ditakdirkeun ku Allah mah nya. Oh urang mah naon bu, subur sok ka bade 10 oge. Aya nu gaduh 10 jaman kapungkur mah nya salosin nya jaman kapungkur. Aya mah pan keluarga berencana teh jadi bisa berhiji. Cukup dua saja, ya tidak naon lah dua oge. Nu penting masing janten murang kali nu soleh tur. Nu kadua bu, cara menghancurkan peradaban adalah dengan hadmi taklim, dengan cara menghancurkan pendidikan.
Ibu orang sadaya na alaika bil mu'alim.